kita pako parantos itipak, parantos sepakat, ahlus sunnah wa zamanah, ala anna kulla insanin, karena saknyana saban-saban jalma, yus alu eta bakal ditanya insan, ba'da mautihi sabada mauta insan. Kelompok ahlus sunnah wal jamaah parantos sepakat karena yen salajengna setiap jalma eta bakal ditaros sabada mautna, tegasna dia berkubur. Kubiro am lam yukbar, kubiro naha dikubur eta si insan, am lam yukbar ata nanti tidak kubur. Tapi tetap nami-nami najami saatos mautma eta teh bakal ditaros. Bahkan ini digambarkan buat jangan musolib. Palau akalat makalamun ngahakan ku ka insan naon hasibamu satu galak au uhriko atau nabi keluhan hatta soro sehingga jadi eta si insan romadan eta jadi lebu wanusipa sarang di awal itu jebil khawani ka awang-awang kalungur au buriko atau nabi kakeram di bahri di lautan tetap layus alu bakal ditanya eta si insan an amalihi tentang amal-amalna insan itu serta wajubi jabil khairu khairon wabisari saron jadi eta jabil bakal dibalas amal kasayan ku kasayan serta amal awan ku kawan wa anna na'imah sarung salatas na ari nikmat kubur maksudnya awil adaba atana pisiksaan kubur eta teh ala nafsi kana ruhna nyawana wal badani jeung kana badana maan bareng janten anu bakal ngaraoskeun nikmatna kubur atana pisiksaan kubur eta teh dua-duanana rohna jeung badana. Kala parantos nyariosa Ibnu Qayyim madhab salafil ummah jantan pendapat salaful ummah sinarang pamimpin-pamimpin salaful ummah anjina nyariosken annal mayita salarusna ari mayit ida mata dimana mamat eta mayit yamudu maka ayah eta mayit bina imin ayat dina kanikmatan au adabin atau nabi ayat dina siksaan wa anna dalika yasulu liruhihi wa badanihi wa anna dalika sarang sanya na ari nikmat kubur sinarang adab kubur te yasulu eta kasir liruhihi kana rukna eta mayit wa badanihi sinarang badana mayit wa anna ruha sarang salarisna ari ruh tabuko eta tetep aya ruh bada muparokotil badan sabada papisah jeung badan muna amatan kalayan ngarasa bahagia au muadabatan atanapi ngarasa tersiksa wa anna sarang sanyana eta ruh tatasilu eta anta tapi tepung eta ruh bil badani kana badan ahyanan sawaktu-waktu aya oge nu nyebatkeun nyaeta balik deui kana badan gitu teu sawaktu-waktu deui maka wa yasulu lakum ma'a anna'imu awil adabu maka dina nalika eta ruh asup kana badan maka eta badan jeung ruh teh bakal sami-sami ngarasakeun kana nikmatna eta kubur sinareng siksaan kubur. Suma idakana di mana terjadi naon yaumul kiamatil kubro dintenan kiamah kubro
nyata kiamat ya. Mu'idat maka dibalikin deui naon al arwahu pirang-pirang roh ilal azali karena pirang-pirang jasad. Wa qawmu sareng haradudan min kuburihim tina kubur-kuburna eta azad. Li robbil alamin menuju ka Allah subhanahu wa ta'ala dat anu mulus alam. Wa mi'azul abdani mutapakun alaihi baina muslimina wal yahudi wa nasara. Anakpun tentang kembali nadai ruh kana badan di mana parantos terjadi kiamah kubra, ia parantos sepakat antara pemahaman jama muslim Yahudi jeung Nasara ge sami. Saurseh maroji kola parantos nyaryo saha Abu Abdillah. Yakni ngamaksud maroji Abu Abdillah teh ae al Imam Ahmad ka Imam Ahmad. Adabul qabri hakun la yunkiru ila dolun mudilun. Saur Imam Ahmad, adabul qabri ari siksaan kubur teh hakun eta hak. La yunkiruhun teu aya anu menolak kukana siksaan kubur ila dolun mudilun kecuali jalmi anu sasar tur nyasarkeun. Waqala sareng nyarios sakambeuleun hambali kultu nyarios abdi sareng hambali. Kasta li abdi Abdillah ka abdi Abdillah. Tegas nama ka Imam Ahmad ya min adabil qabri tentang siksaan kubur. Pakola maka nyarios abi Abdillah tegas nama walad hadihi ari ieu pirang-pirang hadis tentang siksaan kubur teh ahadisu eta pirang-pirang hadis sihahun anu sarohe. Jantan hadis-hadis anu ngawartoskeun tentang ayana siksa kubur sinarang nikmat kubur saur abi Abdillah hadisna teh sarohe. Maka kusabab hadisna sarohe nu'minu biha nu'minu ngimankeun abdi mercaya abdi sadaya biha kana ayana siksa kubur. Bahkan wanukiru sinarengaku abdi sadaya biha kana ayana siksaan kubur. Wakunuma sarang arisaban-saban perkara ja'a anu datang ma'anin nabi itikangin nabi siriwa salam bi'isnadin jayidin kalawan sanad anu sae akorna. Maka pasti ngaku abdi sadaya bihi kana etakman. Naon marina? Fa inna makasanya na abdi sadaya ida lam nukil di mana henteu ngaku abdi sadaya bima kana perkara za'a anu ngadatangkeun bihi kana eta masa Rasulullah wa dafa'na sareng saupamina menyangkal abdi sadaya hu kana perkara anu dicanaku ka Rasulullah wa rodadna sareng menolak abdi sadaya saupamina kana perkara anu dicanaku ka Rasul. Rodadna berarti abdi sadaya nolak alallahi ka Allah amrahu kana perintah Allah. Sabab Allah merintahkeun dina Al-Qur'an pamitihila di surat Al-Hasr di ayat 7 wa ma jinnaun bae perkara ata anu ngadatangkeun kun karanjeun ka besa Rasulullah pawudu maka aranjeun kudu nyokot kudu narima kana eta perkara anu didatangkeun ku Rasul. Makanya cina, upami kaulah menolak atau napi menyangkal karena naun perkara anu sumping di kanjing Rasul berarti kaulah tegas menolak karena perintah Allah. Sedangkan Allah Ta'ala merintahkan di Al-Quran wama atakumur Rasulu fakudu. Yang naun baik perkara anu datang anu didatangkan ke aranjin ku Rasulullah maka aranjin kudu narima karena kita perkara. Kupamin begitu beraturan kalau begitu dolun mudilun jami anu sasar tu.